haturan Wilujeng Sumping kanggo keluarga besar di calon pengantin pabet. Hidung surut tina kendaraan kalau selajengna dibantun majang kapayun kamu ditahan dalam pergi ke Sumen Paris di papat kumang lengser Batur majang heula ka paripayun supaya urang tebih deui. Mangga upami parantos sadayana urang tiasa dikawita. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuk jeruk sayur katungkur mapai carita baheula.
piwari cunduk batur rahayu datang mangsa butama nitik wanci dubustari rombongan datang utus air benar urang sadaya hayu hayu urang papaku urang saerea teman anak ini bagi aku anti-anti kamari dilanglangan kasimpangan ditalang titkan windit sugan gus kemaran beja anu kasip satuku kumut satuku di pasir perampak kembang haturan anak ini bagi aturin di payungan payung tangku sumangga anak ini sumangga langga wor kembang kaheman wor kembang pastori wor palati asi aku bismillah pamuka basa basa membawa carita carita membawa sampurna unak-unak anu pasaleng gerah dina lebet manah tong diantep sinatumanina urang raja raja pamuna salam sulam tilam mukia ulah tiil dieu alam dintan ia dintan nu endah nu pinuh kasinugrahan di dieu kiwari cunduk waktu nurhayu datang mangsa utama nitih wanci numustari rombongan panganten manusia dibanan kurang sadaya panganten lir ibarat raja kitu sekiji siloka muilahar di tatar Sunda lamun urang sami-sami nyaliwan kena siloka ayo ayo urang papag calon raja urang ku upacara khusus mapag panganten tasora
sorak bewara ta sorak sorak tanggara bewara rejeng tangga pahreti Surabaya. Wanci lupa yuk kaya kadodo ayo napa lantos rawu dipapak dibagiakan bagia wilujeng sumping calon raja ing sadinten nugilik kuak leleda sakedap antosan heula uak mungut kasalira sejang emarakeun bewara kasapungna balarea uak apunten tamu sumping katinggal ngalut ngalabring ay ay dergending gerak ramekeun tarniang gerapakeun purpayung gerabukakeun purpayung gerabukakeun purpayung gerabukakeun angin urun heula di deukeut aya abeja jeung sora simpe heula ieu uak rek bewara dulur dulur-dulur matur salam hur maraya maraya matur sadesa ieu kula lengser tatamu anu ditunggu kiwari parantos rawuh aya di penan urang sadaya katinggal ngalut ngengkeuy ngaman halut ngemat-ngemat nyatang pinang kacira pisan bungah na dulur ulu-ulu itu si kasep paingan atu si gelis lengok deui nyari beuheung sosogetan dan di anti teh sakitu gining na sakitu ganang na eta si kasep ae ae pangling wa majalu da biasa nama lamun ulin kaya patah-patah teh make sendal capit ayeuna ngangorak sukan sae aduh katinggal nganggo kopea nganggo sapatu tapi sapatuna logor buah-buah meunang nginjeum ka anak ampun aja lu oh da teu asa-asa atuh ari amprok teh sok budak garam beureum pangaresep kua ari ayeuna diiring ku kadang hargi dijajab ku kula warga baraya tur tatangga kacira pisan bagjana ucu ngan kekeke heulaanan ua teh nyaah ka hideup ua teh rek sising ngelar heula bisi aya bibit ruruji ti sisi ti gigit ti cai ti leuweung ti reuma anu ti leuweung balik ka leuweung ti cai balik ka cai ti reuma balik ka reuma sia disinglar ku aing dibura sia di belakang kaler heula tuh ayo dong wah ya kasabrang ka Palembang entong ka Palembang aya dulur aing kasabrang ka Aceh sia cina ka gusur tsunami ayo belah kidul ayo dong ingka sia tong balik-balik deui balik-balik deui mawa bakak ada bola wetan wah
Hey, bakak napikeun sia tah ka teknisi. Belah kulon. Allah arek dibura sieun kasih kasep menang dangdan sateker kebek kapaksa we dihakaan ku aing. Sakedap kasep sakedap katinggal aya payung agung payung kuning cahaya gila gubilang merubung biar ka diakunnya. Payung agung payung kuning cahaya gilang kumirang merupuk biar merupuk biar kerja kuna kunang dirisak kebona payung agung payung kuning semua kiwi pajajaran yang empuar ujung kerancang kawan didugas didugas batu kemenan hilang pun empuar cari yang empuar ujung kerancang kawan didugas pun kekemenan dia batur umbul-umbul pating rarentul cahaya hilang gubinang buruk biarkah dia kendang gending tan anak gending pedok atal wanda papakah dia binendro jalan kebajaan
wengi tinilihan wengi nyambuang kembang kaheman katresna wilangan kalimah Allah patiha kembang kalungan rum arum mangga ibu majeng kapayon kanggo ngalungkan runtuhan kembang melati kembang teh hiji perlambang anu pinuh ku awangin pinuh ku kaendahan pinuh ku kasih jeung kadeudeuh anu baris ditampi ku si Kasep tampi Kasep salim ka ibu sareng ka apa diapit ku ibu kali apa namun bisa teh acana dibantun majam ke panglingihan dua pasang merak badi nyangakeun ibing sembahan tapi namun bisa teh acana diabadikeun dalam juru foto mangga perantos di palih payun supaya saudara dikosongkeun margi dua pasang merak badi nyangakeun ibing persembahan siap ayo. Wa ala alihi
Sair, rasa betul. Iya masih kena seor di pasangan ada tempat anu parantos di saya gitu enggak hidupnya sumbing hidupnya sumbang kasatayana kamu rombongan di calon panganten tamegat alhamdulillah parantos sumbing ayah di wewengkon urang sadayana walang sakitu kasatayana para kabayan supados mempersiapkan.